Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim walang tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'unna sananal ladina min qablikum shibron bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu khubza dabbin lattaba'tumuhum. Alhamdulillah ku kudroh iradah ti Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana tiasa ngariung di ieu patempatan dina raraga tolabul ilmi kajian rutin Jumaah kaopat di Musholla At-Ta'wiyah. Mudah-mudahan ikhtiar orang sadayana dipikaridho ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatu iman rahimakumullah, urang buka surat Al-Baqarah surat ke-2 ayat 120 dikawitan ku kalimat walang tardo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara walan nasara hatta tattabi'a millatahum Qul inna hudallahi huwal huda. Qul inna hudallahi huwal huda. Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dallazi ba'dallazi ja'aka minal ilmi ma laka minallah ba'dallazi ja'aka minal ilmi ma laka minallah ma laka minallahi min wali wala nasir. Ma laka minallahi min wali wala nasir. Walang tardo jeung salawasna muarido anka ka anjeun al yahudu yahudi wala jeung muarido
An-nasara nasrani hatta dugikeun ka tattabi'a anjeun nuturkeun millatahum millah maranehna qul bejakeun ku anjeun Muhammad inna saestuna hudallahi pituduh Allah huwa eta al-huda pituduh anu sabenerna wala ini taba'ta jeung upama anjeun nuturkeun ahwaahum kahayang maranehna ba'dalladzi saparantosna ja'aka datang ka anjeun Muhammad minal ilmi mangrupa ilmu malaka mangka moal aya pikeun anjeun minallahi ti Allah miwaliyin panyalindungan wala jeung moal aya nasirin pitulung pikeun anjeun ikhwatu iman rahimakumullah. Surat Al-Baqarah ayat 120 Allah ngagambarkeun yen orang-orang Yahudi di mana Yahudi saur Ustad Marsedek dina bukuna anu kakoncara nyaeta Parasit Akidah, Yahudi itu adalah satu bangsa ibu, bukan agama. Sanos pada akhirnya engke anjeuna merubah agama yang diwariskan oleh nabinya, yaitu Nabi Musa. Surah Allah Subhanahu wa taala walang tardo jeung salawasna muarido anka ka anjeun Muhammad al yahudu Yahudi wala jeung muarido an nasara nasrani hatta dugikeun ka tabi'a anjeun nuturkeun millatahum millah maranehna. Dina ayat eta Allah Subhanahu wa taala ngemutan ka urang sadayana rehna orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani ku Allah Subhanahu wa taala ditegaskeun dina ieu ayat maranehna salawasna kumaha Bu? Muarido. Salawasna bakal hasud. Salawasna bakal ngamusuhan. Hartina lamun aya orang Yahudi, aya orang Nasrani bager ka umat Islam sanya nama naon Bu disebatna musang berbulu domba. Da ku Allah Subhanahu wa taala parantos digambarkeun yen orang Yahudi sareng Nasrani teh salamina moal naon Bu? Muarido. Salawasna bakal ngadodoho gitu. Nah, leresan sareng hal ieu diantawisna
pembahasan para ulama tafsir dina hal ieu Wahbah Az-Zuhaili dina kitabna At-Tafsir Al-Munir anjeunna nguningakeun ngeunaan ayat 120 kapungkur aranjeuna orang-orang Yahudi Nasrani nyuhunkeun gencatan senjata berdamai ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aranjeuna hoyong nuturkeun jeung nya tujuan Nabi upami Nabi damai sareng anjeunna sareng maparinan lolongkrang waktos. Maka Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ayat ieu. Jadi orang Yahudi Nasrani mah penuh dengan tipu muslihat. Maka ku Allah diwartosan Nabi kade Yahudi Nasrani mah sok bohong. Sore Imam Ibnu Abbas ayat ieu nguningakeun ngeunaan masalah kiblat. Kan kapungkur Rasulullah kiblat sarta can ka Ka'bah itu ka Masjidil Aqsa di Palestina. Ka'bah mah di Masjidil Haram, Ka'bah di Masjidil Haram di Mekah, pami di Masjidil Aqsa di Palestina teh gitu. Di Palestina. Wangkid harita kaum Yahudi penduduk Madinah sareng kaum Nasrani penduduk Najran miharep Nabi salate ka kiblat maranehna nyaeta ka Masjidil Aqsa di Palestina. Sedangkan Nabi ngadua dina riwayat Bukhari mah sababaraha bulan hoyong dialihkeun alim sami jeung Yahudi Nasrani hoyong benten. Maka nalika Allah ngalihkeun kiblat ka Ka'bah di Masjidil Haram di Mekah nu asana ka Palestina ka Masjidil Aqsa aranjeuna teu tiasa nampi. Aduh, kahayang teh sarua gitu. Aranjeuna henteu miharep Nabi nuturkeun agama maranehna. Ngan hayang sarua weh gitu. Maka turun ayat ieu. Jadi keun Nabi sina dina Islamna tapi sina sarua jeung Yahudi Nasrani nyaeta dina bab kiblat. Maka Allah nurunkeun ayat 120 walang tardo anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Khotiman ayat ieu ku Wahbah Az-Zuhaili sakumaha ulama-ulama anu sanesna disatemakeun teh pembahasanana ti 118, 120, 102 hiji. Ngagambarkeun ngeunaan hasudna orang-orang Yahudi ka umat Islam. Dina ayat ka 120 ieu Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun rehna umat Islam kedah salawasna waspada kana permusuhan kana hasudna orang-orang Yahudi. Malih saur para ulama diantawisna Imam Abu Hanifah, Imam Asy-Syafi'i, Imam Daud Az-Zahiri, Imam Ahmad bin Hanbal 120 Al-Baqarah ieu teh nuduhkeun yen kakapiran eta sadayana hiji milah. Jadi milah teh tiasa dihartoskeun agama, tiasa dihartoskeun kebiasaan hidup gitu Bu. Eta disebutna milah. Pokokna mah sadayana kebiasaan hirup, kebiasaan selain Islam eta teh hiji milah kafir. Maka engke kena dibentenkeun mana urusan dunia, mana urusan akhirat. Duniawi. Bu ari nganggo jasket ciga abdi, ieu agama sanes. Sanes.
Maka sok sanaos jas teh asana ti orang-orang kafir teu sawios dianggo da imah sanes urusan ibadah, urusan agama. Ngan lamun di jas asup ka gereja dunia sanes eta mah tersebut karena agama gitu. Ai Rasul nganggo lancingan ciga aya teu? Henteu, Rasul mah nganggo naon? Gamis, jubah ciga ibu. Nah, anu diparadih ku Allah Subhanahu wa taala teh ulah nuturkeun agama jeung kabiasaan nu kaitanna jeung ibadah gitu. Anapun urusan duniawi antum a'lamu bi umuri dunyakum so Rasul. Anjeun leuwih apal mana anu meunang jeung mana nu henteu, mana anu manfaat, mana nu henteu. Ayeuna kaping sabaraha, Bu? 23 Desember. 2 dinten deui Merry Christmas. 5 dinten deui, 7 dinten deui and Happy New Years. Selamat Natal dan Tahun Baru. Eta diantawis ungkapan anu ku urang ulah sampai diucapkeun. Sok sanaos sekedar ucapan tapi tanggung jawab dunia akhirat berat. Terutama akhirat. Sami beratna pikeun jalma kafir ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pami urang beranggapan keun weh cenah nyebutkeun Merry Christmas hungkul sampai aya laguna. Na Merry Christmas budak Arapa. And Happy New Year. Pirani ge kitu? Tidak. Karena bukan sekedar ucapan, kulantaran syahadat oge nalika diucapkeun teh berat pikeun jalma-jalma anu ngarti. Patali sareng Natal, Merry Christmas. Dina buku ieu Parasit Akidah karya Ustadz Marsedek, di mana Ustadz Marsedek teh di zaman anjeuna satu-satunya ahli dalam bidang sejarah perbandingan agama. Ayeuna parantos Allahu yarham teh can aya gentosna. Kanggo para pelajar mah kedah katalari teh sakieu teh. Kudu kabaca. Di sini kita akan menemukan mangandeuh penyakit agama di mana wae datangna aya di dieu dijelaskeun. Natal 25 Desember semula Natal merupakan pesta agama mitra. Natal teh Bu sanes ti Kristen baheula mah. Sanes ti Yahudi, sanes ti Nasrani tapi dari agama mitra. Lalu bangsa Romawi mengubahnya dan ditujukan pada dewa Jupiter. Jadi ku bangsa Romawi di damel 25 Desember teh menyembah dewa Jupiter. Nasrani Romawi menjadikannya hari Natal Yesus. Jadi Nasrani Romawi yang pertama mengadakan hari Natal 25 Desember. Nasrani pengikut asli Nabi Isa itu belum pernah mengadakan Natal. Jadi lamun dina agama urang mah Natal teh bid'ah dina agama Nasrani baheula. Pada bangsa Samiyah, Raja Anrehim menjadikannya hari penyembahan Baal pada 25 Ailul tahun keempat masa kerajaannya bertepatan dengan 25 Desember 273 Masehi. 273 Masehi di bangsa Samiyah ada penyembahan Baal, Bu, aya nami dewa namina dewa Baal. Ciga nama tariris tah da dewana Baal. Ya, Pi. Kalem Pi tong serius teuing atuh. Dewa Baal. Orang-orang Nasrani Romawi menyambut Natal dengan tiupan nafiri. Cemara berhias, lilin-lilin penuh warna, beraneka warna, nyanyian pujian pada Yesus. Khutbah-khutbah di gereja, saling berkirim hadiah dan membuat boneka-boneka kecil. Sesungguhnya orang-orang Nasrani pertama tidak mengenal upacara Natal karena menganggapnya bukan ajaran nabi-nabi. Jadi orang-orang Nasrani generasi Nabi Isa dan dekat dengan zaman Nabi Isa tidak pernah mengadakan Natalan ayat karena tidak ada ajaran Nabi. Jadi Bapak Ibu,
dalam ajaran Nabi asli, dalam ajaran Nabi Muhammad SAW, tidak ada satupun Nabi yang dirayakan kelahiran ataupun kematiannya. Sekali deh, dina ajaran Islam teu aya perayaan lahirnya seseorang atau matinya seseorang, siapapun itu. Siapapun itu. Mau happy birthday, barakallahu fi umrik, sarua dodo, eta keneh. Ieu mah cenah da sanes ulang tahun, barakallahu fi umrik, heuh sarua. Teu meunang. Karena jangankan Islam, di Yahudi, Nasrani itu tidak dikenal. Jadi lamun naroskeun ari Nabi Isa pernah happy birthday, teu pernah. Lamun Nabi Muhammad pernah barakallahu fi umrik, can. Nabi Muhammad nyen bolu jang Siti Aisyah, Aisyah happy birthday. Nah, teu aya. Barakallahu fi umrik, teu aya. Gitu. Bahkan Nabi Isa pun belum pernah. Melainkan itu upacara orang kafir. Konon orang-orang Romawi yang setengah-setengah dalam kenasraniannya masih melakukan pesta-pesta adat mereka, diantaranya pesta 25 Desember itu. Bahkan Raja Konstantin sendiri tetap merayakannya. Jadi orang-orang nu agamana masih keneh sapotong. Orang-orang Romawi nu ngayakeun 25 Desember teh anu taat matara. Bisa jadi iwatiman hari ini ada Nasrani, Kristen anu teu Natalan. Nah, anu taat. Ya, gitu. Nah, ieu piroge didugikeun lamun di Nasrani wae Natalan teh bid'ah. Terus jang naon urang nyebutkeun kababaturan urang anu Kristen, misalnya gaduh rerencangan Kristen mungkin saja nya anu sa perusahaan, anu sa sakola misalnya. Nah, orang make kudu ngucapkeun selamat Natal dan Natal oge di Kristen teh dipermasalahkeun. Ngantos teu Bu? Gitu. Itu bab Natal sampai aya engke teh dongeng-dongeng tentang Natal bahwa di malam Natal patung Bunda Maria menangis. Kemudian akan ada malaikat yang berterbangan dan lain sebagainya, banyak dongeng-dongeng. Itu bab Natal. Jadi sampai kangke aya Sinterklas tanya. Nyenak naon Bu Sinterklas? Hadiah dialungkeun kana naon? Kana ieu cerobong asap. Kulantaran di Los Tongoh mah aya cerobong asap, matak ibu teu kabagean. Nah, gitu. Nah, itu ternyata di kalangan mereka pun hal-hal seperti itu masih diperdebatkan, masih diperbincangkan. Nah, anu salajengna and happy new years ya, atau tahun baru. Nah, tentang tahun baru dalam buku Parasit Akidah kita temukan pada pembahasan masa Yahudi dan masa Nasrani. Tahun baru itu juga sama, tidak dikenal dalam perayaan-perayaan agama-agama para nabi. Saur Ustaz Marsedek, pemujaan dewa tahun semula setahun dibagi 10 bulan. Baheula mah Bu, satahun teh 10 bulan lain 12. Ngan sabulana 35 poe arapli. Bulan naon teu aya Bu? Bu, halo. Januari jeung Februari baheula mah teu aya. Bulan kahiji teh baheula mah Maret sampai Desember. Setiap penamaan bulan itu ada dewa yang disembah. Di bulan Maret menyembah dewa naon Be? Mars. Mars itu dewa perang. Kemudian di bulan April ada istilah Aprilia. Nah, itu adalah tidak lepas dari dewa dan dewi ya. Di bulan April teh terdapat pesta muda-mudi. Terus di bulan Mei ada Dewi Maya, anak dewa Atlas. Jadi Atlasnya nami dewa. Juni ada dewa Juno, Dewi pelindung kaum lemah, itu Bang Juno.
Ada bulan Quintilia baheula mah. Sektilia, September, Oktober, November, sareng Desember. Dulu perayaan tahun baru itu berubah-ubah. Tidak langsung jadi 1 Januari. Nah, dirayakannya tahun baru 1 Januari juga tidak lepas dari perayaan dewa. Dalam tulisan yang lain ada dewa yang bermuka 2, Bu. Jadi si pameunteunna teh kahareup hiji, ka tukang hiji, disebutna dewa naon, Bu? Janus. Dewa Janus teh dewa yang disembah di malam 1 Januari. Dewa Janus. Bagaimana menyembah Dewa Janus? Babakaran. Siap, Bu? Halo. Entong. Jadi babakaran malam tahun baruan teh baheula mah menyembah Dewa Janus. Menunggu 3, 2, 1 lung budak dibalangkeun. Itu. Pepetasan dicepeng, budak di alungkeun. Tidak boleh. Kata Nabi, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sing saha nu nyarupan hiji kaum, maka manehna teh bagian tina kaum eta. Di malam tahun baruan orang-orang kafir Yahudi Nasrani, jadi yang menyimpang dari Yahudi ke Nasraniannya gitu. Karena sekali lagi dalam agama mereka tidak mengenal awalnya. Nyenget mercon, kembang api, membuat kegaduhan. Jadi entong mah naroskeun Islam aya teh kikituan di Yahudi Nasrani aslina gitu aya. Maka berkembanglah di kemudian hari oleh orang-orang tertentu dari mereka. Maka kanggo urang umat Islam tidak boleh merayakan tahun baru dengan bakar-bakaran, apalagi lempar mercon gitu. Tidak usah. Kita cukup dengan kami bahasa Ustadz Amin mah menganggap malam tahun baru sama seperti malam-malam yang lain, tidak ada yang istimewa. Ulah tepikeun teh boga anggapan jagong anu dibeulem malam tahun baru beda rasana jeung anu dibeulem ayeuna. Jadi ayah teh kudu nungguan tahun baru ayeuna we ngabakar jagong yuk. Tah gitu. Nah make jeung kudu malam tahun baruan. Nah itu takutnya kita terjerumus kepada tasyabbuh. Hayam anu dibakar malam tahun baruan rasana beda jeung malam Jumaah malam Sabtu. Ayeuna we mending ge gitu. Bari pengajian ngabakar hayam luar biasa gitu. Jadi tidak usah diada-adakan. Kemudian sebagian asatid berpikiran bahwa daripada umat pesta pora hip hip hura, kalau saya orang muhasabah, Bu, malam tahun baruan teh nyiapkeun lilin, kemudian berdoa, bermuhasabah, introspeksi diri di hadapan lilin itu dipimpin oleh 1-2 orang ustadz, lalu menangis bersama. Ya Allah, siapkan we tisu truk terus gitu kan, menangis di malam tahun baru. Boleh tidak? Tidak boleh, tidak usah. Kenapa? Artinya membuat tata cara baru. Muhasabah kanggo urang mah tidak usah menunggu tahun baru. Setiap waktu kedah bermuhasabah. Dari salat ke salat, dari hari ke hari, dari pekan ke pekan, dari bulan ke bulan, dari Ramadan ke Ramadan. Itulah muhasabah seorang mukmin sejati. Maka iwati iman rahimakumullah, jadikan malam tahun baru Sabtu 31 Desember menjelang tahun baru 1 Januari hari Ahad 2023 sama saja dengan malam-malam yang lainnya, tidak ada yang istimewa. Maka nu janda persoalan kanggo urang sadayana ketika mengistimewakan. Ieu sadayana kedah janten
perjuangan orang. Simkuring percanten bapak ibu mah moal kacacanak, moal kabawa ku sakaba-kaba. Kantun bagaimana mengkondisikan keluarga gitu. Aya misalnya ayahna henteu tah kade barudak. Itu ger rapli jug balanja naon we? Merecon satrek gitu. Nah, jadi bahkan Ustad Amin mah ngusulkeun kuluna mah cenah Idul Fitri Idul Adha urang dibagiakeun. Meuli cenah mercon, kembang api, bunga dina Idul Fitri Idul Adha teh. Lain kalahkah ngalulugukeun upacara-upacara acara anu batur gitu. Lamun ke Idul Fitri mah bere budak jajan rada leuwih. Sina meuli kembang api nu aman gitu nya. Sina berbahagia. Ieu mah kalah dina acara batur urang teh leuwih bahagia itu anu salah kaprah. Bahkan dina berita arapli 60 pemitel mah 60 muda-mudi terutama remaja putri sudah open BO, booking open untuk dizinahi. Jadi sudah terkenal malam tahun baru itu kemaksiatannya luar biasa. Seorang perempuan rela memberikan keperawanannya kepada pacarnya, bangga urang mah malam tahun baru harita. Malam tahun baru menyiapkan tuak-tuak ya. Minuman-minuman untuk bermabuk-mabukan, bangga. Urang mah pas malam tahun baruan nyungsab tah dina solokan, play. Play mah eta we teh kotok setengah ember play insyaallah. Gitu. Nah, ini harus diwaspadai gitu. Termasuk hal-hal yang mubazir lainnya. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan ka istiqomahan ka urang sadayana. Kulantaran saun Nabi la tattabi'unna sananal ladina min qablikum shibron bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu khubza dubbin lasalaktumuhum atau lattaba'tumuhum. Engkau benar-benar akan mengikuti umat-umat sebelum kamu sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sampai ketika mereka masuk ke lubang biawak kalian mengikuti. Para sahabat bertanya, Ayahudu wan Nasoro, mereka itu Yahudi Nasrani. Kata Rasul, faman, siapa lagi? Itu kade ka Arapli bisa dijebak ku babaturan. Ayo ulin malam tahun baruan, gak dicekok. Nah, kade tedesinya kade. Karena kita harus bisa menjaga diri supaya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan Bapak Ibu urang sadayana dijagi ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.